Dek, cang berangkat deh. Mangkat, mangkat. Aduh. Oh, dodog nana ge. Balik fisik sekalian fisik tuh. Di kana motor keun urang mah. Tara tara dirantai tara naon. Ieu memang kang udah motor yo. Nah. Ini kuat fisikna. Kuat, jadi karena gogok teh kuat tuh fisik nana teh. Mangkatnya teu kudu ditaralian. Anu Tuh, ya jaba di dieu mah tuh tempat pemandangan lagi enak tuh. Tuh ya. Deh. Nah. Ini kontrak sajuta ya. Pede urang teh. Eh, lokasi kali mah. Tuh, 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 cang masuk lah, masuk ke dieu. Set. Oh. Terus, terus. Oh, gunungnya teu katempo ya. Gunungna teu katempo ayeuna mah tuh. Ya. Tuh, fisik fisik fisik. Lari, lari. Ayo. Oh, gini motor. Tuh. Wah. Oh, ari ngarudag-ngudag motor kieu mah jadi kana fisikna alus. Ngokop ge tarik motornya. Mana ngokop tarik, kana ngokop ge tararik. Udah urat-uratna ka ieu kabaretotan. Ah. Oh. Eh. Dan sajuta geus menanti ya teh. Nyokot bae. Menanti ya mah teh udah unggal tara milu meunang teh burit teh mah. Waduh kabagi atuh. Oh, yang kabagi apa? Aing nu capek nah. Tadi atuh teh na aya ieu aya tamu euy di Tamu-tamu tahi mah nu kitu mah, tamu empret dah. Di aya ti aya Majalena tadi. Biduan nu naon nya lampuran tuh dah. Puisi bae. Jajanan ciki eta ge. Tamu. Oh, putri Spanyol. Spanyol. Ya. Gitu. Meriam beledug. Meriam gelendang. Tuh pemandangan. Tadi pangkerai kene tuh. Eh, di. Animasi tuh minus kayaknya. Udah HD pemandangan di urang mah. Di bae. Di bae tuh. Hah? Malah anjuk ka luhur motorna ge. Zaman kita kudu fisik ya, ada zaman tumpak motor. Oh, bensinan aja. Masalah nama bensin beak ieu teh. Beak bensin kumaha teuing, Bos. Lain kumaha-kumaha teuing. Oh, Lain. bensinan. Wong ngirit teh. Oh, kayaknya video ieu lah. Naon? Oh, di sana TikTok. Eh, sebutan. Oke, jangan rada kulon. Kadi itu tuh urang mah ka luhur jauh keneh. Nah. Wah. Eh, kede kede diteruskeun deui dah. Ke lamun dina udagan deui ke ke cicing cicing cong indah heula. Sakieu bae heula ayeuna mah. Heeh. Pokoknya ditonton ke lanjutan udagana. Ih. Bebeu pokokna mah mang lah. Heeh, jeus.